billah, atau saya sama demi Allah. Kumacara lamun tiamat disagedengkel sarang Kanjeng Rasul demi Allah, demi Rasul. Kanjeng Rasul kawata tumenang. Nah, sebab saur Kanjeng Rasul kaulat layak tentu pantas kami disandingkan sarang Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka lamun kurang diperhatoskeun dina ayat anu tadi, malah dina sababaraha ayat dina Al-Qur'an, lamun makhluk sumpah wayahna kudu atas nama khaliq. Tapi nalikana Allah sumpah, maka dina Al-Qur'an sadayana sumpah Allah ngagunakeun mediana teh makhluk. Atau berarti itu mah urang leuwih gagah tibatan Allah. Wal adiyati, demi kuda perang. Berarti kuda perang leuwih gagah tibatan Allah. Wal asri, demi waktu. Berarti waktu leuwih hebat tibatan Allah. Wal laili, demi waktu peting. Berarti waktu penting lebih hebat dibandingkan sarang Allah. Nah, maka dari karena Allah sumpah kudu jadi makhluk, nah, lain dinahkan persetujuan makhluk karena lebih hebat. Tapi Allah sumpah kudu jadi makhluk, nah, maksudnya sangkan kurang merhatikan karena naon budi kuningakan ku Allah. Wal asli, demi waktu. Maka narjamah kena nanti lain demi waktu. Sebuah kapung kurma perhatikan ku aranjen waktu. Wal adiyat, demi kuda perang. Sebuah kapung kurma ngehartikan dan perhatikan kuda perang. Hartos agar rupa-rupa Allah dicantumkan sebagai media sumpah, kita mengrupikan ibroh, pikir manusia. Nah, maka namun kurang ninggal dina ieu surat, Allah Subhanahu wa ta'ala sumpah ku opat makhlukna. Kahiji kuwal lain, waktu penting. Nukar warnaku annaha, waktu berat. Sarta nukar tilukna al-dakaru. Pamanget, sarta nukar opatna nyaketa al-dungsa. Nah, maka lamun teapah tina opat makhluk ini kurang yang dikerucutkan, maka jantan dua bagian. Jadi tina opat makhluk itu jantan dua bagian, jadi dua pasangan. Sapasang penting aja berangna, nukar warna sapasang pamanggat sarang istri. Nah, maka dina harasan hal ini, lamun kurang diperhatoskan Allah meningakan demi waktu penting. Mediana waktu penting, waktu berat, pamanggat sarang istri. Tanahnya si sumpahnya. Si sumpahnya teh, in nasah yakum lasatah. Allah baris mampalin, pambeweja ke urang sadayana, mampalinan iber ke urang sadayana, yen satemena, aranjeun teh, aya dina urusan dina padamelan anu berbeda-beda. Dijawab kosamna teh. Atawa eusi dina kosamna. Berbeda-beda kumaha? Nu namina padamelan manusia pasti bakal beda. Aya anu bener, aya anu salah, aya anu ikhlas, aya oge anu teu ikhlas. Nah, sabalikna tidak ikhlasnya.
ikhlas wae itu. Tuh ikhlas lah, kalau udah nanti mulai senyap. Ayah nu ikhlas, ayah anu tau ikhlas. Ayah anu songing, ayah anu pati. Maka tantos ketika setiap laku gawe nu dilakukan kurang, moal lepas tina dua urusan utama. Bisa jadi benar, bisa jadi salah. Bisa jadi ikhlas, bisa jadi hukum. Guman tungke saat nu ngalakukan, saat nu ngamalkan karena etap pagawean. Dan bisa jadi nu ingin ke masjid ayeuna oge. Cek paling basana teh apa? Lain kulantaran cek paling paosna teh amah teresep karena versi lain. Tapi justru cek paling paosna teh amah ayeuna butuhna ku ilmu leuwih tarik dibandingkan jeung butuhna ku skor versi. Ah mending ke masjid we. Hadirin ikhwatul iman, anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang bincik hiji-hiji. Naon maksudna Allah Subhanahu wa taala ngulingakeun ku ungkapan annahin annaha hartosna perlu diperhatoskeun. Walaili perhatikan waktu penting. Cing ari galipna waktu penting kenal. Kenal. Wajalna laila libas. Kami menjadikan waktu penting dan libas sebagai pakaian, sebagai simbol. Jadi waktu penting negarimna dipakai istirahat. Wayahnya. Dina waktu penting Allah Subhanahu wa taala maparitan ieu waktu teh sangkan urang mampu istirahat. Istirahat dina naon? Istirahat dina sagala rupa aktivitas dina waktu siang, maka sadayana urang ngistirahatkeun awak sangkan ayat deui dina kaayaan bib Allah Subhanahu wa taala Maha Rahman Maha Rahim maparinan waktu nu disebut al-lail sok pake istirahat. Matak nu galib datang ka diri urang waktu penting mah naon? Tunduk. Anu cekarna eta mah bari turunan kalong mah. Nu datang ka diri urang teh tunduk. Eta cenah abdi mah mulai mau ge anger we datang waktu tunduk teh tukang kalong mah. Cepoli paus nanti aku ngus-ngus di bari waktu penting. Itu orang ngeges kene. Nah maka nalikan dari waktu penting iya kurang dipergunakan bikin istirahat sing em. Bikin seorang jauh mukmin. Waktu penting sok sanajan aya age anana bikin istirahat tapi ulah sadayana digunakan bikin istirahat mungkul. Tinggal di surat Al-Muzammil. Ya ayyuhal muzammil qum laila illa qalila. Ya, jalma-jalma nu di sisi mut geraha rudahar marani. Sok udah. Sisikan ulah dipakai istirahat unggul waktu penting. Nismahu awin kus menhu qalila auzin alaihi warad dilim Qur'anan tarbi. Gunakan sebagiannya tapi kan ngalaksanakan ibadah. Sehingga cepalin awas nadea apa sok sana jat kurang tunduk. Sok sana jat kurang lipuh. Sok sana jat kurang capek. Sok sana jat memang kurung dan istirahat. Maka tangkosnya bikin orang-orang terpilih. Manehanana bakal mampu norejat dina waktu penting eta cek paling awas nadea menyisikan waktu keur ngabdikeun diri ka Allah sok sanajan eta teh waktu ngabdikeun istirahat. Maka dina surat Al-Isra ka Allah Subhanahu wa taala diungake wa minan laili fatahajjat bihi nafilah.
istirahat unggul, tong dipake sare unggul. Sabagianana gunakeun ku urang sisihkeun pikeunan, patahajat dihina pilah pikeun salat tahajud. Maka mugia we ku ngalaksanakeun salat tahajud eta aya bahasa ka maqam mahmuda baris mampu ngantarkan diri ajeun karena tempat sukacita pisan terpujina tempat anu luhur. Maka kantos kalau mengurang nikah lu disebut maqam mahmuda sawarga nu baris di tempatan usaha ku Kanjeng Rasul. Kurang beres adan sok kedua Allahumma rabba hadhihi dawah tammati wassalatil qaimah ati Muhammadanil wasilata wal madinata wa ba'athu maqaman mahmuda. Mugia salira nempatkeun Kanjeng Nabi di mana? Di sawarga Firdaus, di maqam mahmuda. Jadi lamun urang hayang datang ngajeun Kanjeng Rasul ente katunaon sing rajin tahajud kok kita buhat sih tahajud teh ente ya ente teh mau urang rajin teh ente teh kalau sok kalajo liga champion mah ente pisan. Kerajaan Jambilu ulang kan biasanya ulang untuk belajar liga champion man ti isak kene hoki geus mabarengkes beli kopi beli udut beli kacang garuda atawa kerajaan urang teh nyu kopi buka kacang beli udut atuh geus seger kumaha cing atuh kali-kali mabarengkes teh ditanya meureunna sagala rupa dibeli kep penting rek tahajud pantes ya. Kalau ditanya tadi, apa barang kesangka laki penting yang ingin tahu final? Kan tengenah kan ingin lagi? Cepat kaos lah nama. Oh cenah nahan tengenah, lain tengenah pekeing nah. Tapi sih karena bakal lebih pantas tak barang kes, palanya bisa jadi nilai ibadah. Lamun tiapa maksudnya sangka ke orang tahajud nawan. Jangan-jangan kan kita orang orang kes teh nges dinyu kopi nges bea kudu bea kacang mata tuh berat weh jel tahajud kadang-kadang seperti gitu ya hanya kan bayar tuh orang lah diajar hulang weh hudang mau ngese ya saat ini mau diajar hudang weh ngumpul korejar hudang ngese. Saminggu kedua hudang turun tina kasur, keluar di kamar, balik lagi ke kamar, nanti, sok sari deh. Saminggu deh hudang keluar di kamar, asup ke wes, tong warna mundu tiris, balik deh lagi ke kamar, sari deh. Minggu keharap lagi hudang keluar di kamar, asup kacai, sok wudhu ayo nama, diajar apal ke sajadah, sale na sajadah. Pengkakong. Seperti pasal minggu hari, nah kakara. Tunggu batin sarokaan belah, capek. Sarokaan, beres sarokaan, kelompan sajadah, rek sari-sari di, rek baca Quran, baca Quran. Insya Allah kamu kurang ayahnya diajarkan seperti itu bakal anak tahajud. Ini udah diajar tahajud dan cepat dipasangkan ke siap-siap putih dia segera di sana aku kemudian ini nama-nama yang ayah kasur khususnya ya kan ini saya udah ngomong kan bila hayu kan di jihun kan begitu kira-kira udah jangan dari gampang gitu. Nah maka tidak ada alasan kamu ya biasanya orang masuk anget nate, anget-anget dikotok ya, koreja cek wali pasana putih iya mah bener putih isuk nak, bukodung karena kan seorang Kanjeng Rasul gitu
Mun peting kamari urang tahajud tuluy petinggian henteu sarua cenah ceuli urang teh jeung Miki Ihan setan. Ocehna abdi mah asa cangkung si tahajud geus dijual speed time ku setan. Ari kitu gitu teh. Nah, maka dina larasana hadeuh kami urang ajar kebiasaan dina hal anu hade itu kena seseuh Kanjeng Rasul ngingatkeun kita ahabun abal adua apa nu paling dipika cinta ku kaula teh adua muha dawamna continue ceuk budak ayeuna mah terus menerus berkesinambungan terus we ceuk paribasa kagak sok sanajan itu ieu ah hiji we mau minggu teh najan uang ngaji. Aya persib ka sisi keuleula. Budak ceuri ka sisi keuleula anjing kikuy. Maka insyaallah kieu bakal ngaran ti sorangan. Engke mah persib nu nawaan ka budak. Pemuda poe lawan cenah ngajina, mah minggu kurang ti malam Senin paena. Insyaallah. Asli ketongkol mah malam Senin moal ka malam Minggu. Hadirin di hadirat, kami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari waktu suruh. Anu kadua, memperhatoskeun waktu sia. Ayeuna namina waktu beurang galibna kangge naon? Dina annama kene ku Allah diuringakeun wa ja'alna nahara ma'asa. Ari waktu beurang teh kami ngajadikeun eta waktu beurang kerniangan makisah, kerniangan kahirupan, kerkasal, kergawe. Maka tantosna pikeun saurang jalma mukmin, pikeun saurang jalma muslim. Sok sanajan waktu siang teh dicanangkeun keur digawe, kerniangan kahirupan. Maka moal toh ala kadar jeung paripaosna teh mah dibeakeun dikhususkan kerniakan kahirupan dunya unggul tetapi dan ayah sebagian waktu nu disisihkan pikir ngalaksanakan ibadah terus kamu waktu siang dalam waktu penting nongki anu cek paling awas nanti apa urang dikuru ngagunakan waktu penting ke istirahat jauh bahkan mukmin mah tarak meyakin waktu bikin istirahat unggul tetapi dipilih ayat waktu-waktu dodidinya kudu diusian ku urusan anu bermanfaat kerdirikna lain ala kadar kerkahirupan dunia tetapi kerkahirupan akhirat maka selalu ya kamu kadiamah lamun hirup ngan ala kadar hirup monyet tuk ayat di leweng oge lamun gawe ngan ala kadar gawe muni nu ayat di sawah oge gawe mun manusia ala kadar hirup atuh naon bedana jeung monyet lamun teu ngabogaan makna mun manusia ala kadar gawe naon bedana jeung muni lamun gawe na teu ngabogaan makna maka tantosna pikeun manusa mah ceuk balik aosna teh mah hirupna kudu jadi ibadah gawena oge kudu jadi ibadah maka ku aya ngaleunta di dieu urang dipiwaran merhatoskeun kana dua waktu eta anu katilu sareng buka opatna Allah miwara sangkan merhatoskeun kana makhlukna nu disebut al-dzakaru wal unsa. Yen sakamana Allah nyiptakeun di alam dunia ieu teh pasangan-pasangan. Hal ieu teu tertutup kana naon? Manusa unggul. Nu boga pasangan sareng ti manusa naon? Satu aya teh. Sing yakin satu aya teh. Ayak berapa ayam pikang ayam galungnya ayamnya ayam tadi di melong ayam galung ayam pikang gembira hayu tak ayam
jalur ayah doma minta. Cing tetangkalan ayah pasangan anak tuh. Mau tak tetangkalan buka pasangan? Sapau, sapau mah. Mau namanya gedang, pribaros mau nikah ayah pasangan anak. Gedang mah kan ayah gedang karayungan, ayah gedang biasa. Lamun gedang biasa, tadi disebutnya gedang bikal. Nesok dituang kurang tahun lah. Buahnya, gedang. Lamun gedang karayungan, mah buahan tapi aralik. Tara dituang buahnya, nu dituangnya tahun lah. Daun lah, kami obat. Meruhan dari awal. Pampangnya malah menegar haus, obat haus gitu tah. Ya, kelapar, obat lapar. Bisa tuh gedang karayungan tak parah. Nah, gedang karayungan disebut nanti, kita nu jalukna anu bikang nama, gedang nu biasa. Ada itu tetangkalan. Beda. Mungkin lah kayaknya liur. Misalnya cerita nama kita nunggu gak pasangan. Jin, gua pasangan tuh. Gua pasangan tuh jin. Mau gak jin ke gua pasangan? Asoknya nyawanan, cerita mau ke gua pasangan, cerita cepesan. Kan bilang pangi, langke. Ya. Setiap kali orang mereka zaman Kanjeng Rasul gimana nau? Kedua, Allahumma inni a'udzu bika minal khubuzi wal khabais. Lamun sepuh ka pungkur mah ngahartikeun teh setan jalu atawa setan bikanna. Jadi nyalindungkeun diri ti setan jaluna jeung setan bikan. Kan setan mah sifatna bungkeul karena apa? Jin. Berarti jin oke sama dua segala berpasang-pasang-pasangan. Bukan turunan tuh, lupa bisa. Malahan jin makan cepat di pos ke tempat yang mau di bawah sana dan bikin kain. Nah ini menentukan cepat di pos ke tempat. Anu berpasang-pasangan teh lain dengan alat kadar manusia. Tapi tina setiap perkara. Luku Allah subhanahu wa ta'ala diciptakan. Urang ejeng betik, lalaki ejeng awet. Matak tinggi mana jalannya, lamun tiapak istri resep ka istri, pamagat resep ka pamagat. Kalian kudu waktu. Nanti lah ayubat doma jalu, canggung si resepin ke doma jalu. Nanti udah ke doma bikal. Tapi sakapu manusia, mas cekpari bawah sekatnya. Nges wungkul ke pemikiran anak, segala rupa yang lupa. Nah, tina larasan hal anu iya nuku urang kena diperhatos ke kongsi. Nalikan Allah subhanahu wa ta'ala nyepatan opat makhluk nutani. Kangen naon maksad jeng tujuanan. Maksad jeng tujuanan sangkan jadi bahan tapakurane. Mun urang ayeuna nempo waktu beunting saha kira-kira nu bisa nyieun waktu nu saperti ieu. Sok sanajan ayeuna umpamana teh urang nyieun sorangan tapi bisa teh nyieun jeung tuluhna. Bisa teh nyieun jeung lungsekna. Da waktu penting masa jabat itu nuhuran tegalung sih lada leus haroyang pun rek aktivitas sih terus ayana waktu meran saat tu bisa nyer waktu meran tapi kan ngecek paling awas nanti ya mandina eta waktu ku urang katempo ku maha endang na Allah maka tantos nabi kan sakurang kau maha mu'min nalikana ninggal kena sejumlah ayat-ayat Allah anu iya teh bakal gobrang kana tafakkur bakal gobrang kana pamikiran marehanana bakal tasbih ka Allah subhanahu wa ta'ala sarta timbul dina ucapanana Rabbana ma khalaqta hadza batila. Naon atuh anu kusalira di dapur
leutik na we nya kumaha leutik na ka kampung sigana ku barudak ayeuna mah rada hese nya mun ku barudak ka punggul kalahiran 80 kadi ku masih kana kenal tongo aya mah kenal tongo eh kan bae lomba banyak kita eta nya nah eta ulin di sawah wae atuh teu ulin di sawah dina kolong bumi pada lama kan bumi itu dinaon dipangungkeun dihanapna dipake kanang hayam tanguling ka lamun teu kolong di sawah patak panyakit teu toleh kana ku tongo we cing naon manfaat Allah nyiptakeun tongo aya kamanfaatan aji tapisan agung keur ngabuktikeun kanyakah jeung kadeukeut keunana kaitan batin antara saurang induk jeung saurang anak tepira ku Allah diwasilahan ku ayana tongo sanes sok moyang-moyang tah keneh ngan tongo eta inung urang mah urang heh inung urang mah urang mah talak leh balara atuh ceuk aing oge potong ulin ka sawah kitu kolot eh bapak ari itu balai wah di koreha cuk belah mana nepikeun ka rasa deukeut ka urang teu jeung saurang induk tapi lah kunaon ku aya na tongo eta coba mun awak tongo urang mah bisa manca-mancaan di induk hartosna teu aya hal naon wae oge nu diciptakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala eta teh cek paling paosna batin atau rugi beh ditukna teu aya kamanfaatan urang mangatoskeun di kapungkur pribados masih kene alit dona mina obat nyamuk teh nu paling hade baygon nepikeun ka danget ayeuna pabrikna aya kene malah leuwih berkembang teu bilah pada aya naon aya leungit eh mun dikeresakeun eta leungit ka Allah dihilangkan di eueuh teh ah maksud atuh pabrik baygon mau gak kenal tapi nepikeun kecek paribasanna teh apa bisa meunghar 70-an kulantaran tepira aya leuh atawa dina surat al-baqarah ku Allah disebutkeun eh yudillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira wa ma yudillu bihi illa fasik sagala rupa ciptaan Allah teu bisa jadi cek paling paus na teama nyasarkan sabagian oke pembalinan dituduh ke sabagian tetapi memuat ayah anu sasar kajal bajal bajal ma'ano pasti kerjaman umumi bagi insya Allah muat kajan kentir etate perkara memuatak nyasarkan nah sabab nutan itya robbana ma'olat tahada batila nah kira-kira namulan salina anu matak kajan sadaya da aya cita sareng manfaatna beh dituna kacida pisan seueur kamanfaatan kamanfaatan pikeun manusia nah nu salajengna Allah ngingatkeun inna sayakum lasatta satemena gawe aranjeun teh berbeda-beda ujug barudak ayeuna mah naon atuh korelasina ya antawis sumpah Allah nu tadi sareng eusi sumpah kaitanana antawis sumpah anu tadi sareng eusi sumpah anu ieu teh kacida pisan berkaitanana hartina naon rupa anu dipilampah ku manusia geus pasti bakal berbeda-beda siga berbeda na beurang teujeung penting siga berbeda na antara lalaki sareng istri maka tentuna pada meulang nu berbeda-beda ieu sahingga di antara manusia nu kurang kasaksini aya anu iman aya anu kufur beda tuh iman jeung kufur beda
suksana jang sementara dina waktu ayeuna ngubah jelema-jelema anu ngahaja disamarkeun sangkan antara iman jeung kufur teh sarua sarua pangpamana aja ngahaja cekoli pasangan teh anu kufur sina asup ka masjid iman sina asup ka gereja ngarah naon ngarah samar. Karena umum perbedaan antara iman dan kufur. Padahal memang kurang ditinggal mungkin tok berubah di dunia. Dalam di akhirat, nungarana jalma mu'min jeng jalma kufur hijabah mastulo ayat pemisah luka cinta pisan kuat. Nah. Dipisahkan kiku Allah. Di dunia oke semua. Antara iman dan kufur kaji dan pisang bedana lil ibarat siga bumi jeng langitna lil ibarat siga peting jeng gunana lil ibarat siga lalaki jeng awal kata pasti di sawah-sawah kita beda kami cepat dimasakkan ya persamaan gender ya. Awalnya di sawah jeng lalaki coba naik kalapa bisa toh eh? Kamu naik kelapa ngomong-ngomong ini kejauh ini kabar-kabar artinya beda kamu mungkin bisa kan Allahnya lila terus saya jelasin di Al-Quran alaysa lakalo kalpun sah nah lain cedah mamotan sementer sahabat istri. Nah maka kuayana pada melalu berbeda-beda era si emut purang uke baris menang buah nu berbeda-beda laku lampah nu dilakukan kurang beda-beda maka hasilna oge bakal beda-beda rek hasil di dunia komo deuing uke hasil di akhirat maka tangkosna cek paripaosna teh mah geus pasti bakal beda. Nalikana di yaumul akhir maka naon nu urang kape milik jeung nu urang katalima dumantung nalikana amal urang ayeuna di alam dunya in khairan fakhairun wa in syarran pasang di mana-mana hade gawe amal nu dilakukeun ku urang nalikana di alam dunya ieu maka bakal hade oge nu katarima ku urang ke yaumul akhir lamun téh dina waktu ayeuna gawe urang goreng patut salah kaluar dina aturan maka ke oge di yaumul akhir naon nu katarima ku urang téh bakal sesuai jeung naon nu dilampahkeun sadaya. Maka kuayana hal eta kacina pisan lobarna lamun diri urang teu maksakeun ngalakukeun amal perbuatan teh anu hade. Nah, sabab kasempetan ku Allah dipaparinkeun ka urang sadaya ngan sakali kali. Nah. Sedangkan amal yang dilakukan kurang maka terus berjalan sesuai umur nu aya dina diri kurang serta pertanggung jawabanana mungkin dipayunan Allah subhanahu wa ta'ala sarua bakal dipertanggung jawabkan tak sama para ulama nalikana kurang tetapkan diri aya dina hadir dina padilah ya Allah tapi nalikana kurang sadaya hirup dina kagolai dipatutan eta merupakan pilihan kurang. Maka kau yang hal itu, kemudian waktu ayah ngerjel para pemuda. Cepat dibawa senyati Allah, godaan yang harukan anda lebih berat, tantangan anda lebih tongkat. Maka bagja teman, lamun teman Allah pemuda mampu nempatkan dirinya. Ada di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Dosa kami pemuda mampu sehingga kita. Pikir kacau kembali pasana asa era lamun gak menginggi ke majelis taklim
sok dia disebut sok alim, sok dia disebutkan sok soleh, tapi kurang ngalawan rasa-rasa lu sepertos gitu angin kikwe kan baik maka tantosna hal iya bakal maparinan kapurang sadayakna kahadian anu kacik dan pisang seterna lamun kurang mampu nempatkan diri ayo dina aturan Allah subhanahu wa ta'ala sok jadi garda depan pemuda jepari paus nanti kamu segera pingurang wajunan sasi Ramadan ya nupurang mampu datang sahur mencengat tutup kolok doi tampil di pemuda sekalian lu akan maghrib tetap kolot deh tampil atau di pemuda ya para pemuda mana ruang kalah kue nah yang kerap lem cipari pasang nanti apa gak nonton kolot sih nah akan ya gak gila itu gitu gila ya deh itu maling kanau kena ese so kan itu pemuda so kayaknya apa dina berjamaah subuh teh pecahkan atau sab depan teh pemuda. Ya mah kolot deh sab anut teh. Ya itu cara pemuda melompat tawadu sepuh weh sedang dipayu. Lain tawadu memuang ke masjid. Ya paling awas kata. So tempat yang udah ayah dina aturan Allah, ayah dina aturan kami jadi Rasulullah sehingga tidak nama kurang dilakukan etak maka buahnya bakal balik ke diri kurang sehingga kin nalikana kehadian kurang dilakukan maka insya Allah mungkin di akhirat oleh kehadian anu bakal kami milik kurang kumacana kin ngebuktikan antara hadir di goreng gampang namun mung atau susah dilaksanakan karena tanggip kehadian lah karena RT jika kena gaji, eset ya. Nges surat, BBM. Nges gitu iklan kondi di Facebook. Nges gitu dah ayah nama ayah WA, di WA. Nges dijabri dan ayah di negeru. Iklan kondi di negeru. Nges dek itu datang ke masjid gerong kondi, sakal ini, sakal ini, sakal ini. Nges datang ke celup, celup. Bahasa nanti apa? Bagi kita nunggu bejaan di samping gua ada lagi nih padahal nama hese nak kan ulang tegis bubu jadwalnya malam minggu untuk kalau tinggi di bejaan ya sok kenal apa malam minggu ya mau untuk di bejaan tuh oh ini merenya ngaji beda urus lah anak kita inisiatif ke arus gitu inisiatif nanti karena libur otak gue maka sekretaris potongnya surat antep gue kamu dikerasakan ternyata bubar dari pemuda nah untuk tadi ternyata di mana terus buku jadwal ke malam minggu cek balik masa ternyata hadirnya di motiban aku dimuliakan ke Allah subhanahu wa ta'ala cek saya kita ngetiasa kedudukan mudah-mudahan jantan panambah ilmu pikir orang sadayana serta rupani utama yang akan panju banget pikir diri orang sangka rangku meningkatkan karena apa yang ibadah serta insya Allah namun kurang dilaksanakan terutama amanat-amanat dan kesempatan ibadah sesuai syarat aturan Allah yang menjadi Rasulnya maka insya Allah balasan bakal keterima kurang sadayana yang kita kehadian muh di dunia akan nabi di akhirat aku lupa lihat awas kepulauan Allah walaikum kepada nabi nabi dunia hasanah wabil akhirat hasanah wakina dan benar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.